Salakina mengis ngehurungan motor rek digawe di panasan mesin pamajikan di dapur. Salakina ngaguak, "Nyai, aka berangkatnya berang teuing elos." Nyamperkeun cekel leungeun salaki kawal nepi ka panto hareup. Kawal. Nepi ka panto cium leungeun salaki bulak-balik. Mah, mah, mah. Pipi kiri, mah. Dicas salaki supaya semangat neangan duit. Mah. Pipi kanan, tengah-tengah, sedot. Keun bae halal. Bencana teh eta nu ngonendang. Maaf, maaf. Sunan Gunung Jati ge pernah ceramah hareupeun santrina, Sesar Hidayatullah, dina hiji waktu Indonesia moal eureun dilanda bencana, lamun nu ngondang eta bencana geus aya di Indonesia. Santrina nanya, "Saha Syekh nu ngondang bencana?" "Hiji, geus loba jelema para roho ka Allah. Loba jelema sombong ka Allah. Ngangkat semen mah dua sak dipanggul ku sorangan asa pangkuatna, barbel besi 100 kilo diangkat dengan tangannya merasa kuat, tapi banyak sekarang orang yang kuat seperti itu enggak kuat membawa beban, coba bawa kalimat Allahu Akbar, lohor opat, asar opat, maghrib tilu, isya opat, subuh dua, lo baca lemah geus teu karuatan ayeuna." Bener tuh. Ngangkat besi mah 100 kilo asa pangjago na. Tapi ngangkatkan lengan tukudu mawa besi, tukudu mawa beas dua karung ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lo baje lemah geus teu kuat dan zaman ayeuna. Leres, leres. Memeh di luar tempuan di jero imah, aya teu nu teu karuatan kitu di imah urang. Hati-hati, memeh neuleuh batur teu leuheula di imah urang. Misikeuna ka anak jeung incu minantu urang, hati-hati awas, benahan di imah ayeuna. Misi loba jelema nu geus teu kuat ngangkatkeun leungeun. Hiji, dua. Di antara anu ngondang bencana di mana Indonesia geus dipimpin ku jalma-jalma sarakah. Pemimpin hianat. Memehna wungkul hayang naek ngadeukeutan nu marariskeun, hayang jadi pejabat wakil rakyat ngadeukeutan nu malarat. Ngumbar janji bakal nyaah ka wong cilik geus nyongcolo di luhur tibalik jadi wong licik. Geus dariuk di kursi goyang make dasi papanjang-panjang, tiap tahun ngedukan duit sidang kena ku paribasa, nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh, nu lapar mah tetep lapar. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Timur, nu malarat tetep malarat, di laluhur mingkin makmur. Bener? Listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan, rakyat leutik kelaparan teu naon-naon, nu penting beuteung bapa beuteung ibu di laluhur ngagerendutan. Bener? Loba nu hianat, lihianat. Makana acak-acakan Indonesia ekonomina kuduna leuwih maju geus 60 tahun 70 tahun merdeka teh geus beunghar Indonesia teh. Makana baheula Belanda ngararendong di Indonesia 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah. Naon? Kabita hayang ngarebut Indonesia sabab Indonesia beunghar. Kunaon beungharna ieu alam Indonesia teh bisa digunakeun jang mensejahterakeun rakyatna nu sangsara kalakah mikin balatak. Nginyeuman we nginyeuman. Pan ieu nu ngelola napa loba nu munafik jelemana. Mentingkeun organisasina masing-masing. Mentingkeun keluargana masing-masing, teu mikirkeun rakyatna. Terus hayang naon di Indonesia aya? Emas, intan, berlian, antam, aneka tambang, minyak, tanah, gas, bumi, aya. Negara batur teu boga, Indonesia boga. Pendulangan emas Kalimantan kamari berita sekali menang emas 65 kilo. Gede eta emas, begitu di kilo lucat dina kiloan. Nya Mas Marno ke dagang bakso langsung di kilo berkah Marno sia. Sakitu karak lanceuk nancan adina Hi Joko. Mas Joko 70 kilo eta lumayan. Ya Allah, ya Rabbana, Indonesia mingkin terpuruk ekonomi sabab loba pemimpinna khianat. Sadai Gusti nu ngondang kana ieu bencana di Indonesia, nyaeta loba aww nu geus laleungit ka era. Geus teu era nongkrongkeun aurat. Bentuk tubuh kelihatan, geus teu era. Siti Fatimah mah nangis. Siti Fatimah ngobrol sareng Siti Asma binti Umais. Siti Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah, putri Rasulullah nangis.
cek Asma binti Umais gelis, Fatimah kunaon nangis, ya Asma tingali itu tika tebihan, oh mayit nya, kunaon gitu Fatimah, nya eta mayit dipanggul, aya mayit dibungkus ku kain kafan dipanggul, da can aya pasaran, can aya katil, can aya keranda. Di zaman harita eta mayit dipanggul ku jalmi dicanak ka pemakaman. Cek Siti Asma kuno nangis, anjen Fatimah kaula isin ku Allah, isin ku naon merenan lamun kaula maot ge kitunya, dibungkus mending ngepres bentuk lekuk tubuh katingali terus dipanggul, leres atuh pasti kitu. Asma kaula isin ku Allah, isin ku naon, isin lekuk tubuh kaula katingali kuno sanes. Siti Fatimah nangis merasa malu kepada Allah, memikirkan setelah mati. Hei orang eueuh ka era. Bener, malah ngahajakeun nongkrongkeun aurat. Siti Fatimah nangis karena takut kelihatan lekuk tubuhnya. Terus kumaha atuh Fatimah, saur Asma, saur Siti Fatimah, Asma, kaula rek amanat, kaula rek wasiat, di mana kaula maot pangnyeunkeun peti jang nutupan lekuk tubuh kaula. Tidinya sejarahna aya keranda. Mulai ayana pasaran keranda tidinya sejarahna. Siti Fatimah wafat dipangdamelkeun panggotongan keranda tertutup pikeun nutupan lekuk tubuh. Siti Fatimah sok sanajan tos katutup ku kain kafan. Hepan ditutup ku kain kafan dibengketnya rap nanti ngepres. Jadi katingali lekuk tubuh. Isin Fatimah mah. Awas lamun urang gaduh ka isin seperti kitu yakin bakal pendak sareng Siti Fatimah. Tapi nu teu geboga ka era jangan punya harapan ketemu dengan Siti Fatimah. Enggak bakalan ketemu Siti Fatimah. Awas ya. Urang mah lain mah ngahaja. Make training ge mending ngepres, lari pagi cenah kos heueuh. Ngaliwatan masjid deui. Atuh kiai balik ngimaman milu lari. Udah kiai na ge jelema. Hayang sehat. Nyeuleuh ka hareup bujur mending nyetak. Kiai mending ngadeg-deg disusul ku kiai disusul teh gigireun nana teh ibu-ibu nu lari jemaah pengajian nana airet si ibu ningali ka gigir aya kiai era meureunna ditutup isin ditutup hareupna ih kiai ceuk kiai kunaon ditutup isin kiai lamun isin tong dipake kiai mani sentimen ieu mah tukeur lari olahraga nya pakeanna kudu kieu ngepres piraku eceu lari make mukena. Lari makia pakaian anak kiai ngepres ngalengkah nage bebas karena jantung jadi sehat. Nya kiai tengenah di papatahan ku murid. Kiai malik molotot eta ka ibu-ibu. Heeh, jantung sia sehat, jantung aing deg-degan. Ngahaja-hajakeun tah nu ngondang bencana tah awas tah. Saha deui seh nu ngondang kana bencana di Indonesia? Loba anak nunges daroraka ka indung bapa. Geus bukti ayeuna nya. Loba indung bapa ngeluh gering nang tunggalang layung mikiran tingkah laku nu jadi anak bener. Bener teu? Sok salila emut ka indung jeung ka bapa ayeuna barang bere ka indung bapa saminggu sakali, sabulan sakali, apa sataun sakali? Jawab. Maaf Bu Pak. Kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa tidak ada batas. Jangankan harta, tenaga, pikiran, nyawa dikorbankan demi anak, bener. Tapi kanya anak kanu jadi indung bapak kadang-kadang kena ku batas. Rek barang bere ka indung bapak, mikir-mikir, sieun loba teuing, sieun gede teuing. Jujur jawab, bener teu? Tapi indung bapak mere ka anak nyawa dikorbankan. Rela imah hiji-hijina dijual demi anak, keun urang nyeun saung urang makeun bae. Cek bapana, cek indungna. Bah modal usaha kumaha kekurangan kebon ceng jual sawah nu di ditu masih kena kekurangan moal darabak jual awa di modal imah jual jang siah gae abah cicing jemah-jemah rek nyieun sasaungan nu penting teu kahujanan teu kapanasan naon deui sih nu dikorbankeun ku indung leuwih tidinya nyawa dikorbankeun. Mantak orang Sunda mah aya paribasa bapa ngabelan anak nepi ka notog-notogeun hulu. Emak ngabelan anak nepi ka beak dengkak. Coba nanaonan eta bahasa kitu. Bapak notogeun hulu emak beak dengkak.
dengar ti aing eta teh. Patah eta cakolot baheula eta kitu. Heh maksudna bapa ngabelan anak na togeun hulu-hulu dijen suku, suku dijen hulu. Banting tulang. Rela kapanasan di tengah sawah batur kuli macul demi saperak-perakeun jang ngabiayaan anak, bener Pak. Emak ngabelan anak beak dengkaknya heeh dateng ngadengkak moal bijil taorok. Can pernah aya bidan jugan kanu ngajuru eceu rapatkeun pe sukuna rapatkeun. Atuh lieur orok di jero cek orok aing lewat mana kaluar. Ya gerbang katutup kabeh ya. Nyawa lain tataruhanana. Nyawa lain taruhanana. Apalagi ibu, betul. Sampai diangkat 3 tingkat derajat ya di atas bapak, Masya Allah. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra-putrimu ibu. Ibu wanita yang derajatmu dibanding kuring rebana nanya ibunya. Ibu wanita yang rebana geuning almanar aya almanar tasi nu laleutik teh alatna trak ting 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 ting. Tah memeh rebana aya baheula naon terbang naon ketimpling naon gua lede ibu-ibu jadul baheula mah nya. Oh zaman jadul eueuh variasian baheula mah pukulan teh pak brung brung pak brung pak brung brung tak kitu we tegaul tegaul gitu loh. Laguna ge yadana baheula mah ye yadana yadana dan brung pak brung brung pak brung nu nyanyina teh ce edo tegaul baheula mah rebana abdi rombongan kosidah ti ranca semak bade mintonkeun lagu-lagu rolling setun amit amit eta nini nyaho rolling setun nini nini edan mendengepen ka rolling setun leungit ketimpling datang rebana trak tung tak tung tung ting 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 eta beles eta datang we cerawis. Hah kok emak geuning geus kolot nya kok emak rawis cuan teu ece kok emak oh wah aya mah rawis budak santri geuning eubah opak eh gemblong eh gemblong eubah opak eubah opak eh gemblong eh gemblong emping ngecucur emping ngecucur eubah opak eh gemblong eh gemblong kana Haji Jenal opak eubah ge peuteuy asupkeun berkat aing eta bawaeun balik eta. Ya Allah ya Rabbana bo ari barang beres salila inget ka indung bapak sabulan sakali sapoe sakali saminggu sakali apa satahun sakali jujur kau satahun sakali ari lebaran nitah anak nah antar gentah ka makolot ka bapak kolot siakan itu tuh tata opor entok tilu geret kupat tilu siki yang lebaran gitu bejakan ti mama incuna datang cek nini na ucu jeng sahaka dia sorangan ma mamah di mana
tadi imah teka dia eta mah wanaon ieu ti mama opor entong tilu geureut kupat tilu siki jang lebaran udah menik kudu riweuh mama jeung abah di dieu bisa lebaran oke geus nuhun alhamdulillah atuh jang maraneh we ucu di imah di titah mama heukeun mah tutuna di dapur tuna mama hirarek ka dieuna jeung mama isukan tos bare salat Idul Fitri bejakeun ka mama ulah beurang teuing ka dieuna kitu nya nya mama mangga ai kuy make lakila bageur ka sep ieu jajan kadang-kadang kanya ah tamplok ka incu bener teu sok tamplok ka incu kanya ah isuk nangga salat Idul Fitri makna mabari mahna imahna panggung saung ana bale ditepas keur ucang-ucang geus salat Idul Fitri nungguan anak incu minantu dararatang trojol Avanza datang udah salakina minantuna beunghar eta anakna nu awewe turun tina mobil lompat ngagabruk kana lahunan indungna emak kos nu heueuh da lebaran inget loba dosa hampura nyai maloba atuh indungna ge ceurik jabang geus kolot indungna hampura trojol bapana bijil ti kamar ketoprak geus aki-aki ngagoak anakna nu awewe nyuruduk ka bapana abah meninga jengkang bapana disuruduk hampura nyai abah loba dosa nyai rumah sacan bisa nyenangkeun ka abah jeung ka emak atuh bapana bari ngageledag ge ceurik nyai sia ka palang lebaran aing nepi ka ngageledag ieu geus dihampura sakalian ku aing lila cerik timbul lapar nengak ka indungna mak mama masak teu lebaran nyai mamaku bisa lebaran geus alhamdulillah teu masak naon-naon kunaon kitu nyai lapar nyai mak iya tuh kurakor epan aya pangiriman maneh ka kamari tah incu ka dieu narantang da can didahar aya keneh kupat tilu siki opor entong tilu keureut ek didahar ku nyai nya heuh bae dilebok deui amit-amit dari sia untuk sia pan eta teh ti sia kamari cenajang indung beak jeung cai-caina oporna saat beak didahar taku juring rido indung rido bapak ikhlas bapak beres ngadahar opor nu ti manehna keneh eta kupat beak indung nama jeung bapana lalajoe melongge ret di dapur aya karung numpuk tilu siki ma itu naon karung bapak maneh kamari panen alhamdulillah tak buka beas tilu karung atau ma kebeneran naon nyasia acan gajihan di pegawaian acan buka beas tong loba omong bawa taekin kena mobil taekin dibikin ma eta ditukangan imah recet naon bapak maneh miara kotok aya lima siki mah atuh kabeneran mah kabeneran naon nya si Aceng itu di perumahan hayang boga pipiaraan geus tong loba omong bawa kana mobilkeun ngarampok geus nu asakna nu atahna dibawa eta rampok ih rampok goblok rido indung rido ikhlas bapak lebih ka mana urang mayar jasana jawab loba nu salah kaprah anak ayeuna nempo indungna bapana sangsara imahna saung kadang-kadang lantai imahna ge teu di keramik taneuh ngebul sementara anakna ngeunah-ngeunah di imah mewah begitu der maot indung bapana karak makamna di keramik lamun seuk bisa ngajerit eta indungna ngajerit di kuburan aing mah butuh keramik ge baheula imah geus paeh karak sia di keramik aing aya nu kitu sia di dieu beda luak liuk nage rapih kenayan ainung bapak lamun araya keneh bisi imahna candi keramik supaya naon supaya jongjon indung bapak istirahatna sarekna sholatna tengebul indung oh kasurna geus teas ganti kuno alus ya Allah boro-boro imah takis akhlak adab anak anu jadi indung bapak pantas rasul ngancam moal mere syafaah ka umatna
cek sahabat Gusti, nah gara-gara eta umatna teu salat, salat na teu haji umroh, tiap tahun haji umroh na eta umat kaula, na tara puasa, puasa Ramadan pardu sunat tara katinggaleun. Atuh Gusti teu mere sapaah gara-gara naon? Gara-gara eta umat kaula sering ibadah, rajin ibadah tara katinggaleun, pardu sunat teu katinggaleun. Ngan aya hiji kalakuan nu kaula milu nyeri hate. Naon? Eta budak salila hirupna bari rajin ibadah tapi rajin nganyerikeun hate indung jeung bapakna. Moal meunang sapaah dengekeun tah. Jeleman sok nganyerikeun hate indung bapak geus dicap ku Rasul. Al-aquli walidai. Jeleman sok nganyerikeun hate indung bapak moal meunang sapaah. Nepi ka mana sok pengorbanan urang? Moal moal kabayar euy. Kumpulkeun harta anakna sadunya hayang mayar jasa indung bapak moal kabayar. Tak surga diteuneun aya di indung. Leres. Surga ada di bawah telapak kaki ibu. Mantak bapak sing karunya ka pamajikan teh. Ungeuk-ungeuk geus nuhuh teh bapak-bapak. Dengekeun bapak-bapak sing karunya ka pamajikan. Sabab surga anakna aya di indungna, henteu ditunda di bapana. Nah, dampal suku bapana mah rorombeuhan ayeuna. Ceuk lalaki tapi sorry Asep, surga pamajikan aya di salakina. Sabab Allah moal ngaridoan ka hiji awewe lamun eta salakina teu ridoeun. Denge. Tapi ibu mantep, alhamdulillah. Emang dunia geus dibikin ka ibu, awewe lalaki mah teu kabagian. Da Indonesia geus nu awewe lain nu lalaki. Buktina disebut ibu pertiwi lain bapak pertiwi ieu. Jakarta geus nu awewe, da ibu kota lain bapak kota. Na awake geus bae ku ibu, lalaki mah teu kabagian. Maka aya indung suku. Eueuh abah suku mah. Bener? Aya bitis berarti ibi lain mangtis. Bener teu? Bujur ibu, biwir ibi, mata ema, ceuli ece, awewe na lain kangli. Bener teu? Tapi ka di Karawang mah kadaharan ge beah ku ibu-ibu. Buras, Bugis, bakpao, mbak, awewe na lain bangpao, lain maspao, lain bakmi, mbak, awewe na bakso, mbak, mi ayam, umi, lain bah ayam. Leres henteu? Supaya aku ibu-ibu. Oh, lalaki ge kabagian aya-aya kadaharan mah aya papais tah. Aya lalaki kabagian. Kolek na kolek engko lalakina pamajikanana cilok. Surga di bawah telapak kaki maksudna ridho Allah aya dina ridho nu jadi indung jeung bapak. Bu datang bencana teh cenah saur saparidatullah gara-gara loba indung bapak nyarori hate kuan. Atau enak sing jadi peringatan jang urang hayong gaduh murang saroleh marangkali soleh hayong hayong tak gaduh turunan-turunan saroleh hayong bisikin aku ancaman nabi mal meresapah kajeleman usok nganyerikan hati indung nuakin terlepas dua indung jeng bimbingan indung jeng bapak kadang-kadang madrasah panggilan napikin anak maya di indung leres ente bapak nama tenyahun anak nangis bisa ngomong bapak nama tenyahun anak nangis bisa lelempangan dan nyiar lengan duit ka ditu ka dieu tapi indung nu naliti perkembangan eta budak tergantung nu jadi indungna turutan indung baheula kunaon loba budak nurut ka indung baheula sabab loba ciduh indung di dahar ku anak baheula mah pancan aya blender baheula mah ngahuapan anak teh dilepeh-lepeh ke indungna dibeuweung digayam heula. Si Kasep, si Soleh, ya Allah, ya Rasulullah. Bener tuh.
Mantak loba budak nurut ka indung baheula sabab loba ciduh indung di dahar ku anak. Cobaan budak ayeuna coba ku ibu. Ceng, kada ceng. Moal teu mangpret ta budak. Wei, bau de zigong. Laras aja laras. Dari diayun-ayun dengan Allahu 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 Allah. Bari ngahua panar. Ayeuna pan kadaharan teas jang anak meuli blender. Asup kana blender, colok kana listrik, pencet ter. Geus bubuk wawalkeun ka anak. Wel, wel, wel. Gede saeutik indungna nu muter lieur kos blender. Gara-gara boga anak blender kitu indungna nu lieur muter. Mikiran tingkah laku nu jadi anak-anakna. Aya di indung tah guru anak panggeulanna teh aya di in. Bapana mah teu nyahoeun budak geus leuleumpangan, kareng balik digawe cek indungna. Bapana bapana budak geus nangtung anu bener komi heulaan aing cek bapana aing ge karek ngorondang budak geus nangtung aing ge karek ngorondang cicing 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 ieu urusan lalaki cicing cicing ya Allah ya Rabbana nempo budak leuleumpangan indungna nu nyaho ti heula. Budak bisa ngomong ayah, abi, indung nu ngajar panggeulana. Sok inget ke anak, kuring mah lamun balik ke eta budak karek 3 tahun. Ti 2 tahun kene geus capetang. Dibawa umroh diajar leumpang da di hareupeun Masjidil Haram bari leutik kikian, meni surak sarerea, ai balik ti ditu teh bener nerap ai ka budak lamun nya tel TV pek aya ka Abah. Abi Mekah lagi. Ya. Nerap kumaha dibiasakeun dibiasakeun mapag mapag bapakna ai balik ti mana-mana moa kardus heuh eta teh heueuh ku indungna eta teh dititah pasti ku indungna da dititah tuh abi pulang bawa kardus atuh budak teh abi puyang bawa adus gitu. Mantak mama siapkeun ti ayeuna ih. Terima kasih atas kekecewaannya. Ya Allah ya Rabbana, kumaha didikan ti mana ti indung? Bisa alif, bisa ba, bisa Allahumma barik lana. Indung nu ngareuyeuh ngadidik. Bener teu? Mantak berat geuning. Nganyerikeun hate indung mah bari getol salat ge moal meunang syafaat ta jelema ancamanana berat da surga aya di ibu mantak doakeun ya indung-indung urang sing saroleh sing paranjang umur sing saroleha sing berkah anu teu araya sing ditampi iman Islam na aya di pangampuranna Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabban amin ya Allah ya Rabban sok geura hayang hayang boga anak saleh bisi nyelakakeun ka urang di dunia jeung di akhirat. Nah anak anu toleh lawan tina soleh teh toleh anak bangkar warah di akhirat bakal nuntut ka bapa jeung ka indungna bakal nuntut neangan indung bapana menta pertanggungjawaban eta anak di hadapan Allah di yaumil mahsyar gegerewekan eta anak mana bapa bapa di mana bapa di mana di mana jonggol jonggol namun di akhirat aya jonggol. Ini anak buah si Wakwaw ya. Neangan bapak na menta tanggung jawab, menta tanggung jawab. Mantak siapkan tena solehkan baru dak. Kuma cara nyolehkan anak panasep tu bisa. Hiji hayang nyolehkan anak nuka hiji. Bere tanamkan kekuatan akidah ti leuleutik. Wauhkeun budak ka Allah sareng ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Supaya tertanam kuat dina hate budak teu unggut kalinduan teu gedag kaanginan tiada Tuhan selain Allah anu wajib diibadahan taya di nabi rasulna Allah terakhir sebagai penutup nabi dan rasulnya Allah kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Harga mati tidak ada tawar menawar Nabi Muhammad nabi terakhir tanamkeun ti leuleutik ka budak sabab paur ayeuna jurig nyeuleuweuri setan milu mijah mamake pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ke lembur-lembur umat Islam tapi jeroanana rampok-rampok iman rek kancurkeun akidah-akidah umat Islam. Ulah kagoda ku duit 100.000 nepi karungkan iman jeung akidah make percaya aya di nabi sabab dan Nabi Muhammad naudzubillah min dalik. Teu leuleutik teh ayeuna waukeun
diorok baheula mah indung ngawaukeun budak teh ka Allah. Allah, Allah aing ngobrol teh. Indungna bari nyeuseuh, budak digolerkeun, bibirna capetang indung. Allahu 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 Allah bari ngalieuk, ya Rasulullah ka budak. Ayeuna kitu teh Ece. Keun cenah wauh ka Allah heula eta budak panghelana. Ais ku indungna rek sare, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil nil khatimah. Mangga sadayana, ya Allah biha, Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Lamun urang rek mikiran hirup teh ka malinaan, lamun urang rek mikiran hirup teh ka malinaan, gerateang pibekeleun anu bisa nyalametkeun. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ciri datangna kiamah, loba penyakit nu aneh. Ciri datangna kiamah, loba penyakit nu aneh. Neangan ubarna susah, angin ku zikir ka Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Rausen teh menahan 3 tahun aing ngapalkeun. Ngeunaheun teu. Geus aya kasetna. DVD silakan beli. Nasibnya Asep Mubarok ada, sudah beredar. Tinggal meser di toko-toko akuarium. Oh, yang para barwana meureunan. Amit-amit meninggal ledek ka aing. Aya kasetna. Biasa mesen ka Kang Haji Jainal aya. Sa kasetna 500 ribuan itu aja. Mahal, mahal.
sanarek ngajual aing nyetak nage encan. Ya Allah, Bu. Samingon deui, samingon deui simburing di daerah Sarawak, Malaysia. Minggu payun ka Brunei Darussalam. Pidoananya sing aya nu ngondang gadinya. Can aya can aya nu ngondang. Oh, emang aing salah ngomong. Atuh manehna make percaya ka aing. Asep Mubarok bohong na geus dipercaya, komo benerna. Mendi jauh cecek ibu-ibu ka Malaysia ka Brunei doakeun sing aya nu ngondang. Tapi ka ayeuna can aya nu ngondang ka aing tadinya. Bu. Bu. Hayang kengeng siapa Rasulullah hayang. Terakhir isepah Kangjeng Nabi jalma nu menang siapa Nabi jalma nu ngamulyakeun indung. Indung bapak jalma nu moal menang siapa nyata tadi jalma nu nganyerikeun hate indung. Hayang abogah anak soleh hayang waukeun ti heula ka Allah ka Rasul bereskeun iman jeung tauhidna ah teu mampu cenah Asep tu aya kiai aya santri aya ustad ustazah boga majelis boga pasantren dararatang ka dinya ijab kabul jeung kiai ya mah budak ngararaji ka imah kiai indung bapana teu nyaho-nyaho teu cara ngangon domba maparokeun domba domba mah dituyun dipaparokeun anakna mah ngaji ka imah kiai teu dianterkeun da mulya keneh domba jeung anakna meureunan. Aya kolot nu kitu. Tapi kiai mah ikhlas we ngajar eta budak. Tapi ingat sok sanajan kiai na ikhlas ngajar eta budak, budak nepi ka saleh jadi ahli ibadah, tapi indung bapana can aya ijab kabul jeung kiai nu ngadidikna, maaf eta budak saleh di akhirat moal nyafaatan indung bapana, nu disyafaatan guruna kiai. Hati-hati nu can ijab kabul ya. Bisi anakna ngaji di imah kiai indung bapana can serah terima, datang buru-buru ka imah kiai. Ame aya tanggung jawab di akhirat. Arek ya beda liuk-liukna ya. Da budak teh ngaji teh milu jeung babaturanna di jalan. Milu ngaji, ustad mah ikhlas we. Sakalina ka imah ustad sabab anakna laporan, bah bah cupa ustad ayeuna mah infak jariah. Jang naon di pangajian infak? Bayar listrik di majelis sabulana 10.000. Bener henteu tah? Nya abah we ka ditu karak datang ka ustad. Assalamualaikum. Ustaz, waalaikumsalam, Kang Anon. Lain aya budak ngaji di dieu, Ustaz. Nah, geus 3 bulan. Kula salah, salah kunaon? Can ijab kabul. Kula kamari hadir muludan. Terus ameh aya tanggung jawab di akhirat, urang serah terima jabatan. Tarima anak kula jadi santri Pak Ustaz, pangdidikeun ku kiai, cenah bisa salat, bisa ibadah, jadi budak soleh, bisa nyabatan ka indung bapana kadi, engke di akhirat. Rumah sa abdi bodoh tapi kabodohan abdi moal diwariskeun ka anak. Anak mah hayang ahli ibadah. Elmuna aya di kiai, sing rido tarima ieu anak abdi jadi santri kiai di dieu. Pan ngeunah ka kiaina ijab kabul kitu mah. Kumaha ceuk kiai? Nuhun Kang, ari percaya mah ka abdi jang ngadidikna. Ditarima ieu budak. Ngan mudah-mudahan ieu budak betah di imah abdina sing manfaat ilmu. Doa pi doa, Kiai. Kan kula sakadeuk nanyakeun, bener sok aya udunan di dieu intak. Ceuk saha? Ceuk budak. Sabaraha cenah cukup? 10.000. Bener. Jang naon Kiai? Ieu listrik hurung make setrum, setrumna ti PLN, PLN-na kudu dibayar. Oh, kaharti aya kieu mah. Dibayar ku kula ayeuna keneh. Ameh jongjon ka kaulana tenang, tarima ye ku Kiai bayaran ngaji budak tah 40.000 2 tahunan. Si goblok. Merkosa. Kiai langsung heulas, heuras ngadegdeg pingsan. Ceuk Kiai lain sodakoh, jama merkosa aing. Maju moal pendidikan Islam lamun kitu carana. Mulai kamajuan jelema teu adil saena mah. Jangan belan pendidikan umum mah bro-broan mah mah kursus bahasa Inggris mah 200.000 mah bayar. Mah kursus komputer mah 300.000 bayar. Mah mah kata Pak Kiai 10.000 sebulan bejakeun ka Kiai engke disakalikeun sataunan nepi ka henteuna. Ih di Karawang mah Kiai meni ka ruru. Kasedotan ikhlas. Jadi sama Kiai Haji Jenal rada lintuh lah saeutik lah. Hoda mulud hor. Lewat teh mulud ka dituna biasa we kuru deui sarua jeung aing. Ayeuna mah keur bungah Asep Mubarok teh alhamdulillah kembung di tengah. Loba berkat. Ya Allah,
Hiji cenah yang boga de budak saleh cok doakeun ka Allah ka Rasul. Dua, bere kekuatan ilmu quwwatut tarbiyah. Ulah diantep bodoh eta budak, ripuh jadi jelema bodoh, teu jeung ngaripuhkeun batur deui. Mantak ulah jadi jelema, ulah jadi jelema bodoh, sok ripuh jeung ngaripuhkeun batur. Lamun budak mah mah pah rek kursus bahasa Inggrisnya alus, kudu bisa cek bapana. Islam tong katinggalin, hebat. Tapi syarat ceng, abah rek mere saran. Naon bah sarana? Bahasa Inggris kursus saminggu sabar kali? Ya dua kali bah, Selasa jeung Rebo. Kemis Jumaah maneh milu kursus bahasa Arab. Adil kuduna. Ulah bahasa Inggris doang tapi sok bahasa Arabna kudu aya. Bener teu? Leres henteu? Kalau bener teu adil, bahasa Inggris mayoritas baru udah resep naik, bahasa Arab mah jarang milu kursus. Padahal teu bisa bahasa Arab karasa sok ku bapa ku ibu nu kamerekah sing haruleng nyang hareupan nu dagang nyaona halal wungkul halal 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 oh ai nawar korma teh halal nya nu dagang korma keseleun ceuk nu dagang korma haram teu jadi meulina da haram. Heupan jemaah Indonesia mah sok tahu di Mekah teh selayang seloyong ke mana-mana nyaho mah gerbangna balatak loba geliran bubar we tinggalin jeng rombongan liur hese nangan panto balik aya ta babaturan orang Indonesia temangih jalan balik ke hotel di hamam heuh di WC hareupeun WC we diuk bari ceuri nuliwat eueuh Indonesia Arab deui Arab deui nuliwat eta hayang balik ke hotel liur mehna mikirkeun bingung nanya da teu bisa bahasa Arab ngan Indonesia sakit tungkul orang Indonesia teh ongkoh bodoh tapi pinter otakna jalan bari ngahuleng teh ngabayangkeun hotel penginapan maktab da cirina teh hareupeunna teh aya jalan tol eta hayang nanyakeun jalan tol bahasa Arabna naon mikir deui oh jalan tol teh lurus inget ka ngaji baheula diajar Fatihah inget ayat ihdinas siratal mustaqim tuduhkeun abdi kana jalan anu lurus dipake nanya aya orang Arab liwat didudut ku orang Indonesia nu nyasar teh aya manggil mah bisa ka orang Arab abu ya cek orang Indonesia nanya ta orang Indonesia ihdinas siratal mustaqim heu maksudna tuduhkeun ka jalan tol. Eta orang Arab ngahuleng cek orang Arab ieu mah Fatihah dijawab ku orang Arab Indonesia haji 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 siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin cek orang Indonesia amin teu kapangi hotelna mangih amin ih jadi jelema bodoh mah riweuh ngariweuhkeun batur tak ulah jadi jelema. Ece. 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 Hayang teu boga salaki awet. Hayang teu. Di mumi. Di air keras. Nya hayang boga salaki awet mah di air keras. Hayang boga salaki setia hayang. Tilu resepna hiji. Ya ilmu ya jangan mereskan ilmu hiji senangkan salaki ku bahasa lah cerewet lah pupolotot koma nepi ka muncrat cidu kana beungeut salaki ulah besi bau de jengkol sokae nu melotot ka salaki di dieu kok aya kumplit aya wae di dieu mah tung keripit hai urat bawang bibir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang kupingkeun ku ibu mun salaki eukeur pusing pamajikan ulah rungsing mending buka kutang jeung samping asongkeun jubur jeung pingping mun ibu nong mun ibu keur neuleutongtonan awas ulah kajongjonan mending salaki tawaran bisi hayang jut-jutan. Setelah diperlukan ku salaki teh meni hese mit amit salakina nangis asup ka kamar teh heula pamajikan hareupeun tipi yo di tengah imah salaki nangis mere kode ge di kamar aham aham
pamajikanan noyon, amit-amit ngabelaan sinetron wae. Ih. Pamajikanan enggak goek di tengah imah bari nonton TV. Morol mah molor we tong ngaganggu. Teu ngarti eta pamajikan salakina geus ngaguak teh. Ahem. Atuh pamajikanna kaganggu tah nonton TV teh. Tungtuna mah TV di pareuman, remote dibabetkeun. Pantok kamar ditacung, bros asup. Naon sia teh dede heman wae? Mene ulah aing senang teh sinetron aing nyaah mene uka besen molor teh ulah kitu ulah sok aya nu kitu awewe weh moal aya di dieu mah moh moal aya nu ngaku insyaallah kuring mah yakin da ieu mah ahli pangajian saroleha amin ya Allah ya Rabban jaga bahasa bahkan ngaluhuran suara ti salaki oge ulah Siti Khadijah mah dipanggil ku Rasul ya Humaira wahai pipi yang kemerah-merahan cakep bunga mawarku sini sebentar Khadijah ngajawab labbaika ya Rasulullah rendah suaranya beda jeung Khadijah Karawang salakina balik ti sawah hayang ngopi nyai panggianken kopinya gue rewek ti dapur jian kesorangan tah kopina dina gelasna aya dispenser aya termosna aya aing teh keur masak lamun teu masak sia mal nyatu dan sakedul tibang kopi kudu ku aing ceuk salakina can dijieunkeun ge geus seubeuh aing ge mah meni percis entog gagenjet bujur moal aya di dieu mah moal di Karawang geus nurutan urang dieu. Hiji, nu kadua senangkeun salaki ku tingkah laku. Siti Khadijah upami ngobrol jeung Rasul sok tungkul mastakan atara wantu neuteup wajah caroge. Ibu kitu. Rasul bade kaluar ti bumina dicepeng pandangan Rasulullah, dijajab sampai pintu depan, dicium ku Siti Khadijah. Gusti, bade angkat ayeuna leres, gelis doakeun perjuangan kaula sing hasil. Insyaallah Gusti didoakeun ku abdi. Assalamualaikum. Alaikassalam ya Rasulullah. Diteteup ku Siti Khadijah di pintu. Rasul begitu belok dari satu jalan dengan para sahabat udah enggak kelihatan, Khadijah masuk rumah kunci pintu ngadoakeun salaki supaya sukses berjuang. Pernah gitu, pernah. Salakina meungeus ngahurungan motor rek digawe di panasan mesin pamajikan di dapur. Salakina ngaguak nyai akan berangkatnya berang teuing elos nyamperkeun cekel leungeun salaki kawal nepi ka panto hareup kawal nepi ka panto cium leungeun salaki bulak balik mah pipi kiri mah dicas salaki supaya semangat neangan duit mah pipi kanan tengah-tengah sedot dan bae halal puas salakina dengan duit semangat cek salakina aing kudu menang duit ha, demi bidadariku mah papa berangkat doain ya supaya papa hasil insyaallah pak sabar tawakal ya pak ya insyaallah casanmu begitu hebat masyaallah papa harus berhasil demi engkau assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salaki tilu lengkah tina panto eceung ngagoak manja pah pasti dina hate salaki teh nyelap wae inget ku manjana eceung salaki nangalik naon sih mah awatnya pah titi deje salakina ngahulang titi deje naon sih teh titi deje hati-hati di jalan salakina ge ngajawab gaul cek salakina insyaallah mah Dedi Dores pamajikanna ngahuleng naon pak Dedi Dores dengan diiringi doa restu Dedi Dores tulis lumayan setengkom tiga senangin suami dengan dandanan Khadijah tuh udah cantik alami tapi dandan lagi ketika ngadep Rasulullah rasa pusing capek Rasul hilang gak jemu Rasul kalau disampingin Siti Khadijah kenapa? Umar bin Khattab kaget nanya Gusti ti enjing nepi ka santan Gusti teu jauh ti Siti Khadijah teu pindah-pindah eta calik ku betah-betah teuing dijawab ku Rasul baiti jannati
rumahku adalah surgaku, bidadari selalu ada di sampingku. Masya Allah. Lain wikwi turutan syahahuhu. Rek nanya Ece kagelisan Ece yang sah jawab sing kompak yang sah bohong, yang tukang ojek, yang supir angkot, yang kapasar, yang kaondangan, rek kaondangan babak belur pabrik cat pralindah kabeh kana beungeut ejo biru ideung araraya tiap pojoknya disemprot. Ojek meliwat buat jeleng karena ojek salaki nama teka bagian kebagian balik di pasar pamajikan bau kelek deh. Haya Siti Khadijah pulang Rasulullah dari mana-mana dan ketika buka pintu rasa pusing capek Rasul nutup nubuka panto bidah dari surga. Coba ibu sekali-kali gitu bade. Salaki balik jam 5 sore ngesolat asar ece dandan. Anakna nonton ma ondangan sanu hajat ma dandan wae ngajemput bapak kemana ma bandara bapak seti sawah naik pesawat. Di mana mangga jemput anak panto? Na panto. Ulah loba tatanya, lipen aing ngengsol. Beres dangdan calikna kursi buka hardeng jendela, salaki datang. Assalamualaikum. Dijawab ku ibu nu menang ilmu balik muludan dan bari muka panto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Action na panto. Tring burinya. Salakina bengong. Tara-tara biasana. Ngegerentes dina hate salakina subhanallah baiti jannati, rumahku adalah surgaku, buktinya bidadari menjemputku. Netep wajah bojona anu gelis eta salakina muji di luar kene cek salakina indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigimu. Sailipen medok pas nyengir cangkang jengkol nyelap. Ih menengah burinya ngas. Tilo pertanyaan ti Ece Asep eta Siti Khadijah ku mulia teuing akhlakna sae bahasana sae aya nu ngadidik aya nu nyontoan aya nu ngajarkeun aya saha Rasul nu jadi carogena. Kuring nanya ka lalaki hayang boga pamajikan salehah pa hayang teu syaratna bapa nu jadi salakina kudu saleh ti heula. Wah heboh bapak hayang disopanan ku pamajikan bapak hayang syaratna bapak kudu mere contoh sopan ti heula ka pamajikan. Wow kitu nyang hareupan awewe mah diangkat ngagoak didedetkeun ngagoak oh ngaji maksudna ngaji ka mana-mana we mikirna teh. Ya Allah, iyalah Pak, Bapak pemimpin ibu dan anak rakyat. Kalau pengen punya rakyat soleh, ya pemimpinnya soleh duluan dong. Betul nggak? Pertanyaannya, kenapa Siti Khadijah begitu bagus, halus bahasanya, sopan kepada Rasulullah, kepada suami? Sebab Rasul mere contoh tihlah sopan ke Siti Khadijah. Ngamuliakeun bojo Rasulullah mah. Tara manggil ngahina tara. Ya Humaira, wahai bunga mawarku, sini sebentar. Ibu dikitu-kitu tara kusalaki. Jawab. Mun aya salakina dicekek da eta. Ieu mah sanggeunahna we manggil ka pamajikan teh jenong ka dieu. Ya pamajikan leuwih kejem ngajawabna, enon jebrag jeung astagfirullah. Wah geus kacau eta mah geus. Tong nyalahkeun pamajikan sabab salakina teu mampu jadi contoh. Benar. Dukung ku aing, tenang Ibu. Sing baranjang Yesus amin. Caroge urang sing saroleh
Nutas dara yang ngantunkeun urang ku barokah riungan mulut ieu sing adina mangfirohna Allah. Sing mareunang syafaahna Rasulullah SAW. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Hayang boga budak saleh teh hayang. Nu kadua bere kekuatan ail. Ulah cenah jadi bod. Nu katilu hayang boga anak soleh bere kekuatan ibadah. Quwwatul ibadah. Tanamkeun ibadah ti leuleutik ka budak. Ya, hayang menang syafaah Nabi teh hayang. Syaratna ngamulyakeun indung. Berarti jalma nu sok ngamulyakeun indung bapa teh nyaeta anak soleh. Lamun hayang anak soleh tanamkeun tilu kakuatan nu tadi, kekuatan iman, kekuatan ilmu, jeung kekuatan ibadah. Bubar tina muludan hasil ieu maulid insyaallah sing timbul kekuatan iman bari istiqomah, sing tambah kekuatan ilmu pengetahuan ibadah, sing timbul kekuatan ibadah. Amin. Nu tadina loyo-loyo ibadah jadi rajin ibadah, jadi rajin hudang tengah peuting, sejata korup rek laporan sabab loba pangabutuh ka Allah. Leres teu? Sing baranjang yuswa sadayana. Sing diberkahkeun rezeki yang bakal ibadah. Anak incu turunan urang sing saroleh salehah. Terutama pun biang di dia mama abah mudah-mudahan sing paranjang yuswa pun lanjak guru sim kuring Kiai Haji Zainal mudah-mudahan panjang umurna diberkahkeun ilmuna diberkahkeun rezekina turunan-turunan anu keur mara santren anu nembe lahir tadi oge mudah-mudahan sing dijadikeun turunan-turunan saroleh salehah aya nu mampu neruskeun perjuangan anjeunanana berikut para santrina di pasantren tercinta ya mudah-mudahan sing jadi ulama-ulama Allah. Lamun rek dihartikeun subhanul yaum rijalul ghad, santri hari ini adalah ulama di masa yang akan datang. Amin. Ya Allah ya Rabban, makana santri hayang berhasil diajar perih ti ayeuna supaya jara dipeurah dina waktuna. Amin. Sok sanajan ayeuna disepelekeun jadi santri, ingat di mana ulama sepuh geus teu araya, tinggal jelema bara rodo nu teu nyaho salat, teu nyaho wudu, teu nyaho ibadah, rek lumpat ka sahaneangan ilmu, pasti santri nu bakal diteangan. Bener teu? Ayeuna siga dilalawarakeun tapi engke santri bakal mulia diangkat derajat ku Allah dibarutuhkeun kemah mantak kudu bangga boga anak cicing di pasantren sabab engke bakal jadi figur-figurna bakal jadi pilar-pilarna agama di Indonesia ieu. Amin ya Allah ya Rabban. Sakitu di alap cekap wakun akhilil mubtadi musamihan wakun islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan falatubaddili. Kesalahan pang islahkeun pang luruskeun mun aya benerna sing jadi ilmu nu manfaat teu karasa 2 jam gegerewekan naik jam 10 beres jam 12 bujur geus ngari-ngari ka tongong-tongong heueuh di nya mah teu karasa aing nu ngareina di dieu. Angkat pandangan ieu mah doa si tisim kuring ala kadana sing diijabah balikeun pandanganna aminan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma la taj'alna minal qaumiz zalimin. Balikeun pandangan lagi. Allahumma la taj'alna minal qaumil kafirin. Allahumma la taj'alna minal qaumil musyrikin. Allahumma la taj'alna minal qaumil munafikin. Allahumma la taj'alna minal qaumil fasiqin. Allahumma la taj'alna minal qaumil mutakabbirin. Irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Angkatkeun di pandangan ibu sadayana, angkatkeun pandangan, angkat sing luhur, angkat sadayana, luhur dada. Sakitu bae di alap cekap. Hadan Allah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiqil aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.